Halo guys, ayeuna urang ngabolang bersama Wa Eno jeung Wa Ojeng guys. Jeung ayeuna urang arek nga-explore hutan lewat jalan sungai sambil neangan pakis jeung nyiruan guys. Samemeh ngalanjutkeun videona kada hilap like, comment, share, and follow na guys. Pas di dieu urang panggih jeung Mamang Ajut anu keur ngalaawi guys. Jeung ayeuna urang ngalanjutkeun deui petualangan ka jalan anu leuwih ekstrim guys.